Lain teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, kulon wetan, kidul kaler eta kagunganana. Nu teu ibuan, nu teu ramaan eta kagunganana. Jadi Allah teh lain teu ibuan teu ramaan, tapi Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan. Allah teh kagungan makhluk anu teu warna teu rupa. Allah teh kagungan makhluk anu sanes istri sanes pameget. Heuh, kapan dina qul huwallahu ahad? Apan aya hu di dinya? Beda deui Allah ilahi Allahu. Ari Allahu ma alif lam na alif lam lil milki alif lam ma'rifat. Jadi Allahu nurun. Heuh. Lain hartina Allah teh cahaya lain. Sabab aya hu di dinya huna huna hiro tuduh kana kecap kagungan. Heeh bener. Jadi Allah teh jenengan anu pangakbarna nyakup kasakabeh. Jenenganana Allah, asmana teh Allah, percaya, percaya, yakin, yakin. Ai kayakinan anjeun ti mana datangna? Apan tina dat sifat asma apa? Ari asmana Allah, ari sifatna Rahman Rahim, ari datna laisa kamitslihi syai'un, moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge. Ari apaan ba di atas ba, ta di atas ta, sa sin di atas sa, abah dalang, abatasa, ayo heueuh. Aduh. Jadi anjeun teh rumasa makhluk yen percaya aya nu nyiptakeunana, aya nu ngajadikeunana, saha? Sok jawab. Moal kajawab. Komo disebut saha mah ieu? Sedengkeun itu teh pangeran teh teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa, teu ibuan, teu ramaan, sanes istri, sanes pameget. Ku aya na pertanyaan teu ditu disahakeun, dek bisa ngajawab kumaha urang? Hayang jawab. Sia teh hayang dipengek ku aing. Jawab heula. Calanan, ieu ngalempengeun heula pamadegan sia ieu. Punten heula sakedap. Ya mangga mangga bebas bebas. Pamadegan di mana teh sia? Naon? Jauh molotot we. Lain pamadegan di mana sia teh teh? Geus diyakinkeun dina hate teh pamadegan teh dek dicicingkeun atawa rek ditingkatkeun. Buntu sia teh ngomong teh. Buntu kumaha? Tadi si lain teh nyaritakeun teu di kulon, teu, teu di wetan, teu, teu di kaler, teu, teu di kidul, teu, teu di luhur, teu, teu di handap, teu, teu arah, teu, teu ngon. Heuh, teu warna, teu rupa, heueuh, teu ibuan, teu, teu ramaan, heueuh, sanes istri, sanes pamegat, nya. Bener teh pamadegan teh kitu? Heueuh. Geus maneuh teh teh. Geus diudag sia ku aing. Kabina-bina teuing pamadegan teh sia. Nepi ka di yeuh dewek dek nanyakeun ai ka pangeran heuh ka Allah, heueuh, meunang nyasamakeun teu? Nya henteu atuh. Bener henteu? Bener. Teu meunang nyasamakeun henteu? Lamun urang nyasamakeun ka Allah hukumna naon? Murtad, musyrik. Teu geuning eta ngomong. Ngaku sorangan sia teh. Heueuh. Bener nyasamakeun ka Allah hukumna murtad, murtad. Musyrik, musyrik. Bener, heueuh. Dek nanyakeun dewek. Ari Nabi Adam. Adam, heueuh, saha ibu ramana? Ibu Rama anak Nabi Adam. Ah, can manggih katerangan. Heuh saha? Heuh Gening anu teu ibuan teu ramaan mah Adam. Lain Allah. Da eta mah kasengker ku laisa kamislihi syai'un. Nah didupa ku sia teh laisa teh. Dirumpak eta laisa teh ku sia. Teu nete taraje teh. Kapan ku si lain tadi dicaritakeun lamun nyasamakeun ka Allah hukumna murtad, musyrik geuning. Eta musyrik dibabawa ku sia. Nuduh we ka batur musyrik murtad eta curug nepi ka ngacir-ngacir. Aya eta ramo nu tilu ka sia. Mun asa bener asa pangbenerna murtad si lain teh deuleu. Sabab hukumna nyasamakeun ka Allah hukumna murtad. Heeh. Da anu teh ibuan teu ramaan mah Adam. Nah disamakeun ka makhlukna sia teh. Aya nu teu warna teu rupa naon? Naon angin. Kumaha cing rupa-rupana angin? Ya heuh warna eueuh rupa eta mah makhlukna keneh. Nah nepi ka disajajarkeun jeung ka makhlukna. Kade sia teh ah. Ngalawur cing ngomong teh. Anu sanes istri sanes pameget mah malaikat. Oh heuh nya cing tingkatkeun kaimanan teh atuh. Nah, oh da kasamatinya kuring mah nyahona ulah nyanyahoanan kokolot begog teh. Sabab lamun diudag si lain teu bisa ngajawab dugi ka lebah dinya si lain teh berarti meureun karek beja dibejakeun deui. Cing jadi kayakinan atuh. Lain teh di kulon teh di wetan teh di kaler teh di kidul, kulon wetan kidul kaler eta kagunganana. Nu teu ibuan nu teu ramaan eta kagunganana. Jadi Allah teh lain teu ibuan teu ramaan, tapi Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan. Allah teh kagungan makhluk anu teu warna teu rupa. Allah teh kagungan makhluk anu sanes istri sanes pameget. Heuh kapan dina qul huwallahu ahad apan aya hu di dinya. Beda deui Allah ilahi Allahu. Ari Allahu ma alif lam na alif lam lil milki alif lam ma'rifat. Jadi Allahu nurun. Heuh. Lain hartina Allah teh cahaya lain. Sabab ayahu di dinya huna huna hiro tuduh kana kecap kagungan Allahu nurun. Jadi Allah nu kagungan cahaya tuh kitu. Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan sakitu. Make kolo sia. Bola karek teuing. Bina-bina teuing sia teh. Otak teh mun pake atuh. Da sia teh geus gede, kabina-bina teuing sia teh. Neungeul sia teh ka aing. Maneh mah. Bisa aya nu ngudag ge. Ih. Jadi saha sabenerna eta nu nyiptakeun nu ngajadikeun teh ai jenenganana mah Allah. Ai Allah teh jenenganana, jenenganana eta teh jenengan anu pangakbarna. Allah teh nya numawi Allahu Akbar. Teu bisa Ar-Rahmanuhu Akbar mah. Hor, apan Ar-Rahmanu teh Allah sumuhun. Allah teh Ar-Rahmanu lain. Si teh tah eta deui salah-salah kesakecap ka jurali teh tuna. Ar-Rahmanu itu Allah. Tapi Allah bukan Ar-Rahmanu. Ke ke kumaha ieu teh? Nah, di dieu sia kudu bener ngaji teh ieu. Kade agama mah peka deui. Salah saeutik bahaya deui nyesatkeun sia. Ai Ar-Rahmanu teh Allah heueuh. Bener. Ngan Allah lain Ar-Rahmanu. Ke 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 kumaha? Hayang ngerti? Hayang takbir. Allahu Akbar. Heeh, bisa Ar-Rahmanuhu Akbar teu? Seperti adan Ar-Rahmanuhu Akbar, Ar-Rahmanuhu Akbar, bisa teu? Nyante teu bisa. Berarti Allah itu bukan Ar-Rahmanu, tapi Ar-Rahmanu mah Allah. Ah lieur kuring mah, ieu agama lain keur nu lieur, tapi keur nu mikir. Hayang ngarti pisan, hayang. Ai ceuli naon? Ceuli. Iya, telinga itu apa? Ya ini untuk mendengar. Nah itu mah barangnya. Ah ceuli teh ieu, teh eta mah barangna. Paragi naon eta? Paragi ngadenge, ngaranna naon? Ceuli. Jadi ceuli itu naon? Naon atuh? Ngaran. Ceuli itu nama, ceuli itu ngaran. Heeh, ngaran anu mana teh ceuli teh? Ngaran ieu nu rebing. Tah eta ngaranna naon? Ceuli. Jadi ceuli teh ngaran. Heeh. Ari si lain ngaran teh saha? Dawala. Ai eta ceuli saha? Ieu ceuli dawala, bener. Tapi dawala lain ceuli. Balikan deui. Sakumaha belet oge piraku we atuh. Ai ceuli naon? Ngaran. Ngaran anu mana? Ngaran ieu. Paragi naon? Paragi ngadenge. Ai si lain saha ngaran teh? Dawala. Ai eta ceuli saha? Ceuli dawala, bener. Ngan dawala lain ceuli. Lamun si lain leumpang ti kajauhan aya nu nyalukan ceuli ka dieu nyampeurkeun moal ceulina. Moal, moal. Lamun disalukan ku batur dawala ka dieu nyampeurkeun, nyampeurkeun jeung ceulina heuh kitu. Jadi la ilaha illallah kabaun kabehna. Rahman Rahim Jabbar Kohar Malik Kudus Holik kabeh kacakup kayaknya nu matak la ilaha illallah kalimat tauhid deui ulah dimomorekeun Gusti itu. Naon jeung seurikeun atawa seuri? Oh itu teras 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 teras. Ieu ngalap pamandegan si ieu ye. Sok buat baut. Naon? Nya sok eta sok luak leok. Pamadeganana aya ti dieu milu ka dieu, aya ti ditu milu ka itu. Teu istiqomah sia. Oh, oh nya Ar-Rahmanu mah sifatna. Oh nya kitu. Bina-bina teuing sia teh. Tah ieu meureunnya nu disebut batok bulu eusi madu teh. Teu sangka sih ieu mah ngaji tarada. Nya ari aing ngaji kudu beja ka sia. Kudu laporan dawala abdi ieu bade ngaji. Dawala bade neken heula ieu abdi bade salat. Nah sia teh kabina-bina teuing. Matak ulah suudon oge. Disangka mah ku kuring si ieu. Oh hampura we tuh da katinggal ku kuring oge da akad teh ngaji tara nabeuh henteu. Ayo nabeuh mah geus ya. Tong dicari deui. Kadang-kadang ayeuna mah eleh geuning ku anak nya karunya. Ih, kapan maksud ge kitu? Aing aya anak. Heeh bener.